Perasaan geus pindah. Asa deket jeung Gusti Allah moal bisa didebatkeun, moal bisa didiskusikeun. Hanya perasaan di Gusti Allah, asa ngadenge, asa didengekeun ku Gusti Allah. Asa dideleukeun ku Gusti Allah, asa neuleuh ka Gusti Allah, keindahan anu hese nyaritakeunana beungeunahkeun jasa. Pokona mah dek berang dek peuting teh terasa aya Gusti Allah teh. Mun nyaritakeun terasa aya teh kapan perasaan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah teh leuwih deket tibatan tulang tibatan urat genggerong. Eta teh lain carita tapi na karasa nu mantak teu bisa didebatkeun. Mantak hikam mah nyaritakeun teh eta teh nyaritakeun rasa jeung berbagai-bagai kitab-kitab sufi mantak beda-beda caritaan sufi mah lantaran manehanana teh keur aya dina sama Allah karasana, keur aya dina ilmu Allah karasana, keur aya dina korbu Allah karasana dan lain sebagainya. Engke ahli sufi jeung ahli sufi ngobrol padahal sarua pada jadi wali Allah ngan nyana teu bisa ngungkapkeun. Sebab naon perasaan beda-beda ngan aku rasa deket da jeung Gusti Allah. Naon eta? Eueuh makhlukan di jero Allah, di jero hate. Eueuh makhluk, eueuh dunia. Urang cicing di dunia tapi urang teu berpikir kana dunia. Urang cicing jeung manusia tapi urang henteu boga pikiran jeung manusia jeung Allah kakarat. Geus di dia mah bakal dibere ngeunah ibadah ka Gusti Allah. Tah kadanan ku kos kitu mah heulanana atuh. Ieu ulah-ulah atuh jeung seta. Ulah aya kasisi kagigir, ulah aya muatan-muatan. Ngaji ikhlas, salat ikhlas, zikir carita salat, silaturahim ikhlas dan lain sebagainya kudu ikhlas. Ieu mah keur salat mukhlishina lahuddin. Ya kan? Kama bada'akum ta'udun. Sakumaha mana diciptakeun ku Gusti Allah tatadina walam takunu syai'an teu aya, urang kabehan eueuh. Aranjeun kabehan wahai urang Arab teu aya. Ku Allah diciptakeun aya haji hirup. Sanggeus hirup diurus ku Gusti Allah. Ta'udun. Kepae bakal dibalikeun deui ku Gusti Allah hirup deui. Gampangeun Allah dek kahirupeun boro-boro anu geus aya. Kemudian dihirupkeun deui cacak-cacak nu tatadina urang eueuh diayakeun dihirupan. Allah Maha Kawasa. Komo ieu mah geus aya pae dihirupan deui. Babarieun jasa Gusti Allah mah. Nu mantak engke begitu dibalikeun ku Gusti Allah jaga di yaumal kiamat teh bakal kanyahoan manusia teh aya dua bagian. Fariqun hada wa fariqun haqqa alaihimud dhalalah. Sabagian aya anu menang pituduh yakni anu iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Didinya bakal ditendenan bendera, bendera mukminin di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fariqun hada. Nomor kedua wa fariqun haqqa alaihi dhalalah. Sabagian deui anu nyata-nyata kasasaranana yakni dhalalah teu iman ka Gusti Allah di bawah bendera para kafirin-kafirin, bendera Fir'aun, bendera Namrud, bendera Abu Jahal bakal berkibar engke di ditu, termasuk bangsa bendera-bendera moal dicaritakeun. Nu koneng aya, nu beureum aya. Ieu nu mantak kajen teh kumaha ge tetep horenganan geus diciptakeun ku Gusti Allah seperti eta. Aya anu diciptakeun ku Gusti Allah ti mimitina memang eta teh bakal piimaneun, bakal piislameun. Atuh badaakum na ku Gusti Allah diciptakeunana engke sesuai jeung aturan. Nomor kadua aya nu diciptakeun ku Gusti Allah ieu moal piimaneun atuh diciptakeunana mah hiwal ti Gusti Allah dina aturan-aturanana. Nu mantak lamun urang ngembalikan kana ayat ieu, horeng kabeh ge meunang ngatur Gusti Allah. Geus urang ti eueuh ka aya di aya diurus ku Gusti Allah. Haju kuari daek ngadengekeun pangajian-pangajian, salat dan lain sebagainya. Ieu moal henteu Kadituna berarti Allah teh endek ngajadikeun fariqon hada, golongan anu menang pituduh di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kajeun teuing dititahan ge harita tadina manehanana diciptakeun bakal dolalah mah dolalah bae, ulah hese-hese. Lamun urang nyaritakeun kos kitu, urang bakal bingung nu sabenerna mah, lantaran anak nabi aya nu teu iman. Kangjeng Nabi Nuh teh boga anak, Masya Allah, anak anu dipake kadeudeuh Kanan ngaranna. Begitu ku Kangjeng Nabi Nuh dirayu, dibujuk, dirayu supaya milu ka kapal, tetep bae manehanana teu iman ka Kangjeng Nabi Nuh. Dicarekan kapan Gus ku Gusti Allah Kangjeng Nabi Nuh teh lantaran nganggap anak lain turunan anjeun teh kos kitu mah, lantaran teu iman. Anak nabi, anak rasul kafir. Urang mun nyaritakeun Kangjeng Nabi Ibrahim, bapak ku anjeun Azar eta kapan bapana teh tukang ngajualan patung, nu mantak perseteruan anu sangat luar biasa antara bapak jeung anak. Bapakna teu iman ka anak. Pamajikan, pamajikan Kangjeng Nabi Lut anu tadina sagulung sagalang, tapi ternyata teu iman ka Kangjeng Nabi Lut. Pamajikan ku anjeun teu iman. Kangjeng Nabi urang paman anu luar biasa dipake kadeudeuh jeung kanyaah ku Kangjeng Nabi, Abi Thalib, tetep bae teu iman. Geus puguh Abu Jahal, geus puguh Abu Lahab, dan masih banyak sederetan abu-abu yang lainnya. Pohara jasa teu iman. Nu mantak ulah kaget lamun itu bapak nama cenah kiai, pan anak kakara kiai, kakara kiai atuh anak nabi. Lain guna naon cenah boy teh nyeleu bapak nama cenah luhungnya, tapi anak nama tukang judi kos. Ya ulah loba omong. Geus kitu diciptakeun anak ku Gusti Allah. Masya Allah, ingis ya urang lamun digali kos kieu. Penciptaan Gusti Allah ieu adalah hak Gusti Allah. Kumaha Gusti Allah bae, Masya Allah teh. Batak engke bagi dua sapanta, nu iman nu menang pituduh, sebahagian nu teu iman nu menang teu beunang pituduh. Tak ieu kabeh horenganan nu teu meunang pituduh nu tadi di omat-omat teh kade cek Gusti Allah, la yaftinannakumus syaitan, ulah kabujuk rayu ku rayuan setan. Mantak ti dieuna nu mantak fariqon haqa alaihi dolalah ieu teh meunang kasasaran manehana mah, innahum ittakhadhu syayatina awliya min dunillah. Sebahagian anu menang kasasaran mabok aya di nyana, judi aya di nyana, zina aya di nyana, bahkan teu percaya pangeran teh Gusti Allah, padahal nu ngahirupkeun Gusti Allah, nu ngurus Gusti Allah, tapi nyana teu percaya ka pangeran bahwa pangeran teh Gusti Allah. Urang mah kuari kan nu normal ya, heueuh nya herannya. Urang mah heran ka jos bus. Padahal mah nyana teh kapan diciptakeun ku Gusti Allah, tapi nyana teu iman ka Gusti Allah, heran. Nu dianggap kamari ieu sugan teh si Obama bakal iman, tapi ternyata orang melanjutkan laku lampah jos bus. Bill Clinton datang ke urang, sugan teh mah bakal iman horenganan kos kitu, padahal mah ciptaan Allah, tapi nyana kafir. Tapi si Junaid mah urang lembur teu nyaho ka ler kidul, ka Hollywood teu nyaho, ka Citra teu nyaho. Beuh, kopeahna ge teu ganti-ganti, geus beureum. Ka masjid deui, ka masjid deui, ka masjid deui, nyaho ka pangeran. Mun ditanya Junaid ka mana? Masjid. Nek naon? Salat. Nyembah ka ka pangeran. Eh, sia tita ku saat nyembah, aing mah nyaho bae nya ngaji. Sugan tita ku masjid main ge nya ngaji. Lain sia ieu ibadah ka saha? Ka Allah. Menang ditasa, eh, menang ditasa ngaji mantak ge. Si Junaid bisa jasa. Jawabna. Sia mun salat di taku masjid, main masa kadang nita, tapi percaya aing mah ka Gusti Allah. Emang sia ngaji di mana? Aing mah masantren 20 tahun. Palingan sia bisa baca kitab? Henteu, aing baca kitab mah bisa. Emang tan, emang sia di pondok lah kumaha? Aing mondok nonton TV bae aing. Tapi teger batin tuh. Eh, iya urang mah ieu. Namrud nyana nyahueun pangeran teh Allah. Firaun, Firaun mah tadina mah nyahueun jasa malah. Pangeran teh Firaun ngan kabelah dieuna takabur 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 takabur. Eh aja ngaku pangeran. Jadi ngaku pangeran, tadina nyahueun pangeran teh nu nyiptakeun khalaqas samawati wal ardh. Firaun nyahueun. Tapi kabelah dieuna takabur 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 ngaku pangeran. Eueuh pangeran kecuali aing. Awas ya, aing bisa ngahirupkeun bisa pangapaeun. Coba kos kumaha? Dua jelema, nu hiji ketrok paeh tuh. Nu hiji diantep hirup. Aing pokokna mah cek aing paeh-paeh, cek aing hirup, aing mah bisa maehan, bisa ngirupan. Cek anu neuleuh, oh, otakna sakitu doang eta pangeran. Oh, eta pangeran Firaun eta kos. Geus awas, pokokna mah nu teu ibadah ka aing, paehan ku aing. Aing ibadah, aing pangeran. Masya Allah. Aya nu ngomong apa pangeran sok ngising, lalu ngomong. Besi ditanyakeun doang, ai pangeran keur kumaha tuh, keur ka WC. Urang boga pangeran ngising teresepannya. Tapi kan Firaun ngising. Namrud ngising, menya pangeran ngising. Tapi tetep aja aku pangeran. Masya Allah. Innahum ittakhadhu syayatin. Nu mantak nyana ieu sasar lantaran nyana berkoalisi jeung setan. Wow, jeung setan ittakhadhu syayatin. Musyawarah nyana jeung setan setan. Dipilih bendera koneng ya. Beureum ya. Mana deui? Tuh, cak sia teh mata. Iya, ittakhadhu syayatina awliya min dunillah. Haju wa yahsabuna annahum muhtadun. Nyana boga sangka bahwa nyana teh ieu menang pituduh. Teu karasa bahwa nyana di jero kakapiran teh pajar teh bener. Teu ngarasa di jero kamusyrikan teh pajar teh bener. Boga rasa bener bae. Nah, ieu gara-gara setan. Nu mantak sing hade. Di awal lagi awas setan, awas setan, awas setan. Mantak ka dieu ge ieu nu mantak kabagi dua lantaran ieu jelema teh terjerumus ku gangguan setan, ku ajakan setan. Urang sing teger ku ari. Enter ka mana ye? Ka Cilongok. Nek naon? Ngaji. Ngaji. Keke tungguan. Tungguan, tungguan. Iya, mana mana. Ayo. Oh. Bener. Kayak tungguan lah, pakai samping kan. Gantilah ke celana. Ah, geus. Ke celana. Ayo geus. Cak bapak teh pancen gaji. Engke ieu aya perlu sakedeung atuh. Syaitonir rajim. Setan mah bisa bae eta. Ya Allah, dek gaji tengah jalan aya nu ngajak ka Karang Bolong milu. Ah, budak teu kira-kira dek ngaji, dek gaji aya nu ngajak bisnis milu. Kadanan ku kieu mah aing ieu sapopoe dagang bae dek dieureunkeun ku aing sakedeung sejenak aing ti isuk datang ka dohor jangka akhirat ceuli aing dek dieusian ku ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, mata aing dek dieusian ku ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, hate aing dek dieusian ku ayat-ayat suci Al-Qur'anul ja ieu teh ti Senin, Salasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu terus bae dieusian ku dunia bae dikunci ku aing sia toko. Ah, geus. Pokokna mah datang ka dohor aing ngaji. Tak kadanan ku kitu. Jelema model salat teh model salat, ulah haju HP dibawa. HP ku aing sia deuk diteundeun heula sakedeung aing saparapat menit ku aing. Parapat jam leutik teh saparapat menit mah. Saparapat jam aing pepegatan jeung sia ulah sok neng-nong sia. Diteundeun ku urang di imah ulah dibawa ka masjid. Ulah. Itu teu kuateun ka masjid bae kudu HP dibawa. Diteundeun di hareup. Allahu akbar. Deuk eureun ieu haram. Eh teu eureun neng nong neng nong. Barang di deuleu remotna eta na dangdut goyang. Lain Allahu akbar kabiro kan teu bisa tah kos kitu tah. Eh HP ku aing diteundeun lah sia tah. 4 jam, setengah jam. Geus, pepegatan heula. Komo urang dek jadi wali Allah titah pepegatan secara total jeung makhluk jeung dunia. Ulah dipinuhan hate urang ku makhluk ku dunia, pegatkeun ti urusan dunia jeung makhluk, ulah aya naon hiji bae Allah. Ngomong bisa, praktek coba. Deuh, hese jasa. Nu mantak pikih mah ku urang teh bisa diperdebatkan, usul pikih bisa diperdebatkan, politik bisa diperdebatkan, ekonomi bisa diperdebatkan, budaya bisa didiskusikan, dan lain sebagainya. Hiji ilmu tasawuf anu jelema suluk geus boga rasa moal bisa didebatkan, hese. Sebab naon? Perasaan geus pindah. Asa deket jeung Gusti Allah moal bisa didebatkan, moal bisa didiskusikan. Hanya perasaan jeung Gusti Allah, asa ngadenge, asa didengekeun ku Gusti Allah, asa didelekeun ku Gusti Allah, asa neuleuh ka Gusti Allah. Keindahan anu hese nyaritakeunana, beungeunahkeun jasa. Pokona mah dek berang dek peuting teh terasa aya Gusti Allah teh. Mun nyaritakeun terasa aya teh kapan perasaan? Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah teh leuwih deket tibatan tulang, tibatan urat genggerong. Eta teh lain carita, tapi na karasa nu mantak teu bisa didebatkeun. Mantak hikam mah nyaritakeun teh eta teh nyaritakeun rasa jeung berbagai-bagai kitab-kitab sufi. Mantak beda-beda caritaan sufi mah, lantaran manehanana teh keur aya dina sama Allah karasana, keur aya dina ilmu Allah karasana, keur aya dina korbu Allah karasana, dan lain sebagainya. Engke ahli sufi jeung ahli sufi ngobrol, padahal sarua pada jadi wali Allah, ngan nyana teu bisa ngungkapkeun. Sebab naon? Perasaan beda-beda, ngan aku rasa deket da jeung Gusti Allah. Naon eta? Eueuh makhlukan di jero Allah, di jero hate. Eueuh makhluk, eueuh dunia. Urang cicing di dunia, tapi urang teu berpikir kana dunia. Urang cicing jeung manusia, tapi urang henteu boga pikiran jeung manusia, jeung Allah kakarat. Geus di dia mah bakal dibere ngeunah ibadah ka Gusti Allah. Tah, kadanan ku kos kitu mah heulanana tuh. Ieu ulah-ulah atuh jeung setan. Urang lamun geus datang ka dinya mah setan nih diome ku urang. Setan bisa diome. Urang lamun geus datang ka derajat di dinya tah, urang geus pisah hate plek. Eueuh duniaan, eueuh makhlukan. Setan kan kadeuleu ku urang. Diome ku urang, digere sia ku aing sia. Aduh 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 aduh. Naon sia setan? Ya Allah, sok digere-gere ieu cek getek. Alah sia sok ngagoda aing sia ka jeung. Ih moal, sia neuk naon atuh cicing di dieu. Keur ngalilimpi doang, ngalilimpi teh deuk ngagoda kan. Cek awas sia bisa diulinkeun ku urang setan. Indit sia ka ditu. Indit. Moal kagoda waliullah teh geus hatena mantep jasa. Allah doang plek. Mantep tah lamun nu encan datang ka dinya kakara. Setan cicing di pundung, cicing di pundak, cicing di biwi, cicing di bujur. Lamun awewe mah lolobana cicingna tadi dia tadi bool jeung di susu. Jadi lamun awewe leumpang teh sanajan eueuh susuan kaduna gede bae. Eta setan. Eta setan. Susuna gede amatnya. Cek setan. Haji Junet ieu. Padahal banyaran teu ngagemblok teh naon leumpang tapi kaduluna waduh epok cendol. Masyaallah. Parah. Tah eta setan teh kos kitu. Ya Allah ya Rabbina, iya iya sih kade bisikan-bisikan setan. Sing hade urang moal kebel hirup mantak kaya ieu nu mantak nyana aya fariqan haqqa alaihi dhalal innahum ittakhadhu syayatina awliya min dunillah. Nyana ngajadikeun setan sebagai kekasih, sebagai sekutu, sebagai babaturan, nyana berkoalisilah jeung setan sehingga nyana ieu bisikan-bisikan setanna per detik per menit kumaha cak setan bae. Lamun waliullah mah kumaha cek Allah ilham ngaranna ke dek naon nunggu ilham ti Gusti Allah, dek naon nunggu ilham ti Gusti Allah. Langsung komunikasi waliullah mah jeung Gusti Allah. Aing nama langsung komunikasina jeung syaitonir rajim, jeung setan-setan. Tak ieu sing hade sakumaha ti awal geus dicaritakeun setan. Nah ieu ulah kagoda ku setan sakumaha bapak moyang anjeun. Ieu geus sing hade ente ulah kagoda ku setan, naudzubillah datang ka kaluar tina hak, kaluar tina kabeneran ya ne datang ka murtad man naudzubillah min zalik wa min zalik. Jaga baik-baik sing hade. Mantap ku Gusti Allah diinstruksikeun supaya nyiptakeun pakaian tina kapas melalui hujan, jaradilah kapas-kapas melalui hujan, jukut-jukut jararadi, didaharlah ku hewan-hewan domba, sapi jeung sajaban. Dijieunlah bulu-bulu tersebut pakaian ku Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa. Qad azzalna alaikum libasa yuwari sawatikum warisha. Geus ampok-ampok Kangjeng Nabi Adam kapanggihlah di Arafah. Tidinyalah Kangjeng Nabi Adam langsung ke Baitullah. Wah, Kangjeng Nabi Adam. Jadi Kangjeng Nabi Adam mantas di Arafah, ka Muzdalifah, ka Mina, langsung ke Baitullah. Bentukna kakarak batu segede kieu we nu diteundeun ku malaikat Jibril alaihi salam. Baitullah. Masya Allah. Jelema kakarak duaan harita. Oh, nu pasini harita mah. Sugan pasini kontrakan. Pasini taneuh eueuh. Sapira ngan duaan doang. Bau ablag-ablag. Ayo. Nggak omat-omat kade ulah sampaikan ka terjerumus milu karena ajakan setan. Kade cek Gusti Allah. Sedangkan cek Gusti Allah tadi di akhir pancak Gusti Allah, inna ja'alna syayatina awliya'a lilladzina la yu'minun. Kaula nu agung teh ngajadikeun para setan-setan teh dijadikeun kakasih kanca-kanca persekutuan jeung jelema nu teu ariman. Jelema kafir mah babaturanana jeung setan. Tah nu mantak kade omat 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 teh Gusti Allah ulah sok kababawa ku ajakan setan. Timimiti berpakaian sing hade ulah nuturkeun setan, make aturan akhlak diturunkanlah setiap saat para rasul jang nata akhlakul karimah. Imimiti Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh, terus datang ke Kangjeng Nabi urang. Kade aurat awewe teh kapan sakabeh awak tuturkeun aturan Kangjeng Nabi urang ulah nuturkeun setan. Kade ari lalaki mah baina surah warukbah, dengkul jeung bujal ringan lalaki mah, tapi awewe mah ieu sakaujur awak ka kuku-kukuna nya nama termasuk aurat, buukna termasuk aurat kabeh geus pokona kudu disimbutan we geus kos barong bae kitu. Urang lamun neuleuh di Mekah tah eta nu bener teh kos kitu tah pakaian awewe mah. Urang mun neuleuh di Iran pakaian orang Iran, tapi di Iran ge teu kabeh kararitu. Urang lamun ningali di Yordan malah di Yordan mah hampir teu pati aya, aya mah aya lobaan keneh nu terbuka. Di Mesir, di Mesir ge lobaan keneh nu terbuka, tapi lobaan nu make kitu cadar. Mesir loba, Iran loba, Irak loba, tapi di Irak ge loba nu ulutudan bae sarua jeung di urang. Di Mekah sarua, di Mekah nama hampir kabeh make cadar di Mekah nama Madinah, tapi coba di Jidah nama hampir teu make calana. Orang Mekah teh kasih baroloon. Teu haji mah gitu bae. Kade ulah nuturkeun setan, cek Gusti Allah, tuturkeun aturan Al-Qur'anul Karim. Geus di mana-mana awewe teu make aturan Al-Qur'anul Karim berarti nyana kagoda ku setan. Jadi lamun aya awewe teu make jilbab eta teh jurig. Lamun aya awewe kade bitisna eta teh keur kagoda ku setan, nyana teh keur kasurupan ku jurig. Lamun aya awewe kadeuleu pingpingna teh mah jurigna ge tah mah ratuna. Lamun bujalna kadeuleu raja jurig teh mah. Iya kuari urang Masya Allah keluar we urang ti imah. Mana kuari nu make jilbab, mana kuari nu make kitu rongres. Geus pokona mah terbuka kabeh. Ieu setan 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 setan. Inna ja'alna syayatina auliya. Sing hade cek Gusti Allah, la yaftinannakum syaitan. Ulah kagoda ku setan, ternyata kagoda kabeh ku setan. Terutama kaum awewe. Aya nu rapih jasa awewe teh Masya Allah, ieu mah hebat jasa make rongres. Hebat, ai prak barang di deuleu digigir disoekeun ka dieu. Barang lempang pingping ge kadeuleu sial jasa. Masya Allah, atuh kunaon disoekeun. Ai kamari mah aya nu rapih jasa make jilbab, oh pohara jasa, ai prak teh make calana. Ai jilbab dipake hana poho meureun. Gusti Allah lagu. Jadi kemelutlah di Indonesia soal jilbab. Tarik ulur terus di zaman Gus Dur datang ke ayeuna can anggeus-anggeus. Satu sisi hayang anak sekolah make jilbab, di sisi lain ulah. Oh, datang ke ayeuna can anggeus-anggeus. Teu anggeus. Bahkan loba nu diusir budak sekolah lantaran make jilbab, usir titah pindah sekolahna. Pabrik aya nu make jilbab keluarkan, ribet make jilbab. Pokoknya mah geus menyudutkan soal jilbab di Indonesia pohara jasa lantaran di urang teh kapan dikendalikan ku Amerika. Tersepen orang Amerika di Indonesia anu make jilbab. Komo budak sekolah, komo di pabrik mah sangat tersepen jasa. Adapun di pondok pesantren sarua tah mah, jalain jalain Indonesia sabodo sakena. Lain Indonesia tah mah. Pondok pesantren mah belahan pedalaman Sumatera. Pan ieu secara nasional teu meunang jilbab. Kamari ieu geus bungah jasa kapan polwan diperbolehkan make jilbab. Menang saminggu tarik deui. Tidak boleh. Berarti kan aya pengendali di urang. Nah, eta keur carita tarik ulur seperti kos kitu tah. Tapi gerakan Allah mah hese. Kumaha gerakan Allah? Tanpa dipandu ku pemerintah jelema marake jilbab sorangan sanajan teu make celana. Jilbab dipake bae. Bloon jasa. Ka Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Kidul make jilbab. Saha nu bandu ieu? Pemerintah mah jangan ulah sakola tapi tetep bae marake jilbab bae. Karyawan loba nu make jilbab bae. Komo ka pasar dan lain sebagainya hatta bobogohan make jilbab. Masya Allah, sanu mandu hese diulah make jilbab tetep okos zarah. Ketika Muhammadiyah ngaharamkeun jeung ngamusrikeun zarah, Persis ngaharamkeun jeung ngamusrikeun zarah, PKS ngaharamkeun jeung ngamusrikeun zarah, haram musyrik. Bejana ISIS teh bakal ngabongkaran kitu makam-makam haram musyrik, haram musyrik. Budak leutik nang saha mandu zararah, orok zarah orok, orok zarah orok, wabeh zararah. Oh kawali sanga hese teu bisa, teu bisa ditahan. Ieu mah eueuh nu nitahan harayang sorangan. Datang ka Amin Rais pegeleun. Ya cak Amin Rais teh diulah-ulah di musik-musik endahan pohara. Aduh di lingkungan makom naga tuh nyarieun non losmen dan lain sebagainya. Wah rarame. Mata kuari cicing bae nyana. Mun ditanya gimana itu cara sebodoh. Emang kenapa? Ah, capek gua. Gerak Allah hese. Asal geus gerak Allah hese nanaon ge. Hese. Dumantek di urang teh kan di urang ieu bakal ieu di urang di Indonesia. Di Indonesia teh ieu nu paling dikhawatirkeun ieu wahabinas, wahabinisasi. Ejeng kitu si ahinisasi. Kumaha sih aing ngomong eta? Aing nurutan nu hebat padahal teu becus. Iya untuk mewahabikan jeung mensyiahkan teh ya engke bakalna iya iya dibere beasiswa baik di Indonesia maupun dikirim ke Iran atau ke Saudi Arabia. Nu dimaksud kumaha ieu 10 tahun ke depan supaya Indonesia benar-benar jadi Wahabi ulah aya Sunni. Sebab nu ngahalangan ieu KBG adalah Sunni, ngahalangan gerakan-gerakan politik, gerakan ekonomi dan lain sebagainya. Nu jadi penghalang teh Sunni. Mantak carana bae kuari mah Wahabikeun, Syiahkeun. Eta mah kan geus aya di genggeman Amerika. Mulai Kiai Jawa Timur, Jawa Tengah marudah, bagaimana ini untuk mengantisipasinya? Musyawarahnya ada di ditu. Jawa Timur, Jawa Tengah, anu tinggalin hanya Jawa Barat jeung Banten. Tinggalin cenah mah. Teu pernah aya musyawarah. Jawa Timur mah geus musyawarah bagaimana untuk mengantisipasi, Jawa Tengah geus musyawarah bagaimana untuk mengantisipasi, tapi Jawa Barat jeung Banten mah ta ta eueuh. Aya organisasi eueuh di Banten? Aya. Aya eueuh tokoh? Aya. Kunaon teu udah atuh di situ bae Banten mah. Mun golok mah bener. Geus diasah bae ti kuari ge. Jang naon? Mencit korban. Beda karakter. Beda karakter geus kos kitu bae. Ai disebut tinggalin bung Banten mah. Ai maju henteu deui Banten mah, geus kos kieu bae. Kos kitu Banten mah. Jawa Barat teu. Batur mah geus menghasilkan gerakan kan Jawa Timur untuk mengantisipasi ini, Jawa Tengah kayak gini, akur ke para tokoh, baik kiai maupun politisi, coba bagaimana kita baik di organisasi maupun antar pesantren geus ngadu tek, oh ya, oh ya, Jawa Barat jeung Banten henteu. Henteu, datanglah bagaimana Pak Kiai kakulai, bagaimana lagi untuk mengantisipasi itu? Iya, cek kula teh atuh bagaimananya, bagaimana bagaimana ya. Tidak, menurut Pak Kiai bagaimana? Saya sih nggak punya pendapat, cek urang. Nah, terus bagaimana kalau nanti udah terjadi? Kan orang teu bisa kumaha Allah kan teu bisa. Eta kan lain jawaban atuh. Nyana lamun mengharapkan lain umur kurang dijawab bagaimana Allah saja atuh nyana pas kitu mah atuh lain rasional ngaran. Dan kukula dijawab kieu bae. Sudah berapa tahun Muhammadiyah bergerak untuk memuhammadiyahkan bangsa Indonesia? Sudah berapa tahun dan bukan tidak dimodali. Itu yang namanya Persib untuk mempersibkan Indonesia. Kucuran dana dari Saudi Arabia melalui LC LC LC, keluaran dari Madinah dan Misro, kurang bagaimana, tetapi tetap aja karakter bangsa Indonesia, Jawa Timur, Jawa Tengah, dan Jawa Barat, Banten, tetap karakternya tidak bisa berubah. Geus kebal jasa kan Muhammadiyah teh aya dikirim jangan Wahabikeun, tetep bae. Kita ulah kunut nahan laluhur dia kapan kunut. Kieu. Kita ulah usoli ku Muhammadiyah nahan ngageleger-geleger usoli. Kuyangan Muhammadiyah. Kuyangan jagana tuh. Nu usoli usoli ulah gandeng teuing ke. Aing kasinggung jagana. Henteu usoli. Komo guru kula di Banjar mangaran almarhum majengan Mumu, oh gandengnya senyana mah. Usolli fardhu zuhri, usolli usolli, cak anak mah patas berangkat budak usolli. Atuh kajian anak mah ieu tah mah atuh. Oh mantep jasa guys. Hese hese dek dirobah teh. Ya jarang nu jadi Muhammadiyah, jarang aya jadi dua lah, malah Muhammadiyah jadi NU atau jadi Sunni. Kuari dek coba-coba. Ye, emang tadi 50 jil. Modalan teteh sabaraha miliar atau triliun. Nurholis Majid geus dikirim ka dieu ulil absor, ulil albab jeung uli-uli jeung sajana. Tak apa dikirim. Ndek ngaliberalkeun datang ka dieu urang jadi tongtonan doang. Ya, cara gue bingung Amerika ge di Indonesia kumaha cek nya ieu. Dikirim tokoh anu luar biasa. Abok Nurholis Majid mah teu kira-kira kapan eta mah boga mitohana ge. Teu bapana itu Mustafa Bisri. Lain lalagan bentah mah. Oh, pohara jasa 50 jil turun ke Indonesia jadi tontonan. Muhammadiyah ieu di urang teh, di urang lain saeutikan Muhammadiyah, eh, lain lain eueuh di ditu di kesempatan ka ditu naon karah Gintung di ditu na menes atuh tiba heula pan sakikieu bae geus bae tah tetep hese tah di urang teh. Nah, nyana tetep nanya ke kula, "Kiai, itu gimana sih ini sebetulnya?" Begini cek kula, di Indonesia ada Wali Songo, sekarang jadi 10 dengan Gus Dur. Serinya nah tidak songo lagi sekarang. Jadi ada wali. Wali-wali itu jangan dikira mati, wali itu jangan dikira meninggal, wafat, tidak mati. Ketika wali itu sudah bergerak, wah, sudah sulit untuk diantisipasi. Jadi kita punya kepercayaan secara gaib, di samping secara zohir kita antisipasi gaibnya, secara batinnya ini ada para wali Allah. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten. Makanya di Banten enggak gerak lah, dipasrahkan sama Maulana Hasanuddin sudah. Makanya kalau kita ke Banten tetap ziarah atau enggak ziarah, ziarah kita alhamdulillah, enggak ziarah di mobil tetap harus soan di mobil, salam ke Maulana Sohibul Wilayah. Itu juga kalau kita ke Demak, di mobil saja kalau kita enggak ziarah. Gitu juga terus sampai ke Jawa Tengah, Jawa Timur gitu. Eta kukula di bejaan pasti tenang aja sekolah. Janu gerak mah maranehanana. Ima langsung wa imanyana nempel ke urang. Urang kasurupan wali. Ya tuh masalah. Kadang-kadang kasurupan batur mah kasurupan ku jurig, urang mah kasurupan wali engke. Tuh. Amin di mana puas dan naon teu. Aduh, masya Allah. Iya mahar tidak tetap kurang jaga-jaga, tetapi urang make zohir jeung batin. Zohirna supaya rasional secara real, batinna urang mohon ka Gusti Allah dumadeheus ruruba ka jelema nu geus deket ka Gusti Allah. Indonesia teh boga karakter seperti kieu. Kajunting urang Madura cicing di mana bae tetep nyana Madura bae, heran Indonesia mah. Madura bae tetep urang kitu naon gara Demak cicing di mana bae karakter Demak teu leungit. Banten kuari Banten pindah ke Jawa Timur, Banten Banten bae. Dia kok ini golok dia sih. Kitu bae teh urang Banten mah. Padahal mah nyaho bener nyaho henteu. Nyaho gagah nyaho henteu geus geus kitu bae teh mah. Eta Banten teh Banten teh. Ya, urang karakter di urang teh sekarang itu bae. Teu daek robah. 350 tahun, 3 abad setengah dijajah ku Belanda, karakter teu robah. Maka pengkajian Indonesia, pengkajian Amerika, 5 negara terhadap Indonesia kesulitan. Hese ceknya Indonesia mah. Geus antepkeun bae geus. Kumaha nyana bae jeung ieu ge nyana ieu kan dijieunnan nyana Jokowi nyana ge geus rada leutik hate. Bener teh moal si budak ieu. Ya, bingung cek kieu ieu. Ieu kuari kan keur di wah tarik ulur nyana geus gede hate asana Jokowi mantep ieu. Tapi kan per detik ieu nyana masih cangcaya keneh. Sanu nyaho Jokowi aja make udeng-udeng. Jangan percaya, aduh Gusti asa Indonesia. Kuari ge daya langkah-langkah baru nu mantak ditarik kembali ke DPR, urang mah teu nyaho. Ah, ieu tah untuk mengantisipasi dan lain sebagainya. Urang mah teu nyaho rahasia negara eta mah tarik kembali. Lantaran wah ini ini. Wah, gitu. Dah, pokoknya tenang aja. Tenang. Beres dah. Sing hade cek Gusti Allah ulah datang ka goda. Baheula teh urang Arab di mana-mana toaf di Baitullah teh nyana sataranjang teu make calana. Lamun lalaki diaturna toapna ti beurang, lamun awewe toapna ti peuting tetep da teh teu make calana sataranjang toap teh. Dengan alasan ceknya na ieu Baitullah teh batu anu mulia menang ti Gusti Allah, menang ti sorga nang Gusti Allah. Ku ayana sakitu urang ulah mawa dunia dideketkeun ka Baitullah. Ai baju pakaian eta teh termasuk dunia, geus urang toap sabelegenyeng bae ulah make nanaon. Pikiran kuno kos kitunya. Baju mah dunia cekna samping dunia dan lain sebagainya geus ieu mah batu teh kapan batu anu mulia geus ulah dihijikeun nu mulia jeung anu hina, ulah make pakaian sataranjang. Maka lalaki mah ti beurang di mana toap teh, mun awewe ti peuting toap da teu barake calana, teu barake cangcut-cangcut aja. Waduh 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 waduh. Nu mantak Kangjeng Nabi teh titah ngadatangan orang Arab. Cek Gusti Allah, wahai Muhammad, bejakeun ka orang-orang Arab eta teh anu toap teh ulah sataranjang sabelegenyeng kos kitu, teu bagus. Eta teh nutur-nutur hawa nafsu setan teh kos kitu. Kadang-kadang geus diatur teh beurang lalaki, peuting awewe, lantaran manehanana atuh toap makan sakahayangnya anak ujung-ujung nama barengnya lalakinya awewe toapnya teu make calana. Bu, mun kuari teruskeun urang ge betah. Betah teh lantaran kuari mah kapan rapat jasa, lamun toap teu make calana misalna ye, misal nya rapet jasa, asal ulah urang takroni bae nu deket urang, ulah negro gitu. Tapi tetep bae urang sataranjang jeung nu hideung mah amper teu naek. Aduh, iyalah ketika digenggarakan ku Kangjeng Nabi titah ulah sataranjang hiji. Nomor kedua, sehari-harina urang Arab teh make baju na teh ieu, mun awewe kadele pingpingna, mun lalaki sakahayang. Baheula teh kos kitu pakaian urang Arab teh. Lamun lawewe teh make kitu baju dibelah dadana kadeuleu ngagayot. Masya Allah, meureun kuari mun urang nyiptakeun urang Arab baheula tah waktu memeh turun ayat ieu, tarolah urang nyiptakeun neuleum model di Hollywood. Emang Hollywood di mana, Kiai? Cikupa di Citra tah kabelah ditu Hollywood. Lamun urang ningali pakaian orang-orang nu aya di Hollywood ya kapan segede naon maka di cek urang mah dipake-pake teuing atuh sapira tali doang. Sapira tali doang di dieu dihadap tali, di luhur tali doang. Masya Allah, Masya Allah. Di deuleu ku Ki Haji urang Cikupa. Aju teu kicep-kicep. Ai jerona mah tapakur Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, tapi teu kicep lah iya iya. Ki Haji bloon gitu. Nah iya iya. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Wallahu alam bimuradi. Wa idza fa'alu, di mana-mana manehanana migawe, yakni alladzina la yu'minun, jelema nu teu iman ka Gusti Allah, bangsa kapirin kapirin musyrikin jeung munafikin, migawe fahisatan kana kagolengan, kajahatan, ka kitu naon, kamaksiatan, kekejian, model kasyirki wa tawafi, model syirik jeung tawaf di Baitullah uratan sataranjang, qailina nyana ngomong la natufu fi thiyabin asainallah fi, kami mah moal tawaf teh tawaf di itu make pakaian anu maksiat ka Gusti Allah. Ja gabit kami teh dititah ku Gusti Allah na ge tawaf teh ulah make pakaian, mentek dilaranglah ku Kangjeng Nabi. Wahai para masyarakat, wahai para jamaah, ayyuhal lab, coba cek Kangjeng Nabi, makelah aturan-aturan anu sesuai jeung aturan Khaliq. Ulah sampai uulutudan seperti kieu, dada ditembong-tembong buah dada na, pingping ditembong-tembong buah pingping na. Pakaianlah nu rapi komo keur toap sehari-hari ge coba nu rapi. Dinasehatan ku Kangjeng Nabi sesuai jeung aturan Allah nu diturunkeun ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu rapi, nu rapi, nu rapi, beretika ngomongna kumaha. Qalu, cek urang Arab Yeman ngomong teh sok sangeunahna bae ieu, kami nu matak berpakaian kieu teh wajadna alaiha abana, ieu teh turunan ti bapa moyang kami, bapak urang mak urang baheula kieu, karakter bangsa teh kos kieu. Geus kami teh nurutan kajian kumaha ge budaya ieu mah, budaya man ulah sok dileungitkeun budaya Arab. Wajadna alaihi abana, bapak moyang urang teh kos kieu, ieu teh budaya, ulah dileungitkeun budaya mah kajian kumaha ge. Nomor kahiji, nomor kadua, wallahu amarona biha, di Allah ge marentah kos kieu nu sabenerna mah. Mana tak kasangeunahna eta ngomong hiji nyana nyaritakeun bahwa ieu teh budaya, ieu teh karakter bangsa, ieu teh tuturunan ti bapa moyang, ulah ditinggalkeun. Fakta deui nabihim urang tuturkeun. Nomor kadua, ieu nu teu ngeunah nama man, wallahu amarona biha, Allah ge marentah kos kieu ka urang. Pan eta nyedakeun ka Allah, pan Kangjeng Nabi teh utusan Allah, pan leuwih nyaho Kangjeng Nabi meureunnanan ja Kangjeng Nabi teh utusan. Tapi atuh kunaon manehna nyedakeun anak ka Gusti Allah ye nyanyahoanan mad mad ye ieu Allah marentah kos kieu ka urang ye, sia mah budak kamari teu nyaho nanaon, sia mah ngadaruyahna ge pandeuri tuh ka uyah pantungtung nama. Aduh, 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 aduh. Ta ieu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarona biha. Dua nyana jawabanana. Hiji, urang teh ieu tuturunan ti bapa moyang, ieu teh budaya Arab, ulah ditinggalkeun, tuturkeun. Nomor kadua, memang Allah marentah tidak ieu. Yes. Masya Allah. Kuari urang lamun nyaritakeun budaya-budaya di urang anu henteu ditinggalkeun, be pohara jasa geus puguh budaya Bali, geus puguh budaya Jawa, geus puguh budaya-budaya Jawa Barat. Urang lamun neuleuh budaya-budaya berpakaian baheulanan di Bali mah kan kos kitu. Lamun urang ningali Jawa, Jawa Timur budayana kos kitu, Jawa Tengah budayana kos kitu. Urang ka dieu ka Jawa Barat, beuh, lamun di Jawa Barat deuleu coba budaya Bandung Parahyangan nu sok disebut make kabaya teh, baju kabayana pancarang di dieuna kan terbuka sakieu buukna, ka dieu make konde eueuh buukan ditambahan ku daun cau bulat belit. Eta budaya Parahyangan eta kos kitu. Kurang lempang deui ka dieu ka Karawang, pohara jasa urang Karawang mah. Terus datang deui ka dieu ka Subang, eta budaya Parahyangan ka dieu ka Karawang kos kararitu tah. Mun ditanya, euy budak Karawang, ieu mah tuturunan ti bapa moyang urang, ulah ditinggalkeun. Eh, sia masuk macem-macem bae. Eta lamun deuk hajat teh juk ka ditu make lisong make naon teh karana ju digantungkeun teh ancak, eta budaya tuh ngaranna. Ulah sok disapirakeun lantaran ieu hajatan-hajatan kabehan cek nyana, lain manusia bae, jin ge milu hajat. Geus jurig ku urang kitu kudu disuguh cek nyana, lantaran lamun nyana henteu disuguh engke datang ka dieu tungtung nama engke bararau ke kabeh ge. Nyana kumaha lamun milu dahar jeung urang, pan nyana mah lain deui alamna, engke sayur ditoel ku nyana, sangu ditoel ku nyana, engke bararie nu mantak suguh ka ditu teh. Eta budaya kolot urang baheula, make lisong nu gede ka ditu, ayo kada ka ditu sut beres bu lisong lima sogo gede kieu cucur segala bakakak segala naon atuh budak angon meneuleukeun we. Nah, iya iya. Ceknya na mantep jasa ya, beres anu ngancak na balik budak angon ka dinya. Ieu horeng jurig na nyana horeng. Teh eta baheula mah kos kitu. Lamun deuk hujan sing ade mana cek teh budak botol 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 urang ayun-ayun botol ayun ambing ayun ambing ayun ambing nih keur naon ieu keur ngasuh ngasuh dah botol botol si diasuh di ayun-ayun sampai ulah hujan teh botol mah pantilak hujanan. Saat ini dan guludug terus bae terus sempak dibalangkeun terus ka kenteng. Oh, eta budaya eta. Ya Allah, lantaran guludug terus bae sanajan geus ayun-ayun ge nah nyana neangan halu halu kuari mah mau gedean tadi mah botol kuari mah halu panjang jasa. Begitu ditanya nu nanya na ditutugeun bae. Wah, aing ge puguh ieu beusi kahujanan siap tuh nyatanya ka aing. Budaya-budaya urang teh kos itu. Masya Allah, dileungit-leungitkeun ku kiai lalaunan lalaunan ulah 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 cukup ku babacaan bae, ulah make jeung sugah-suguh kitu lantaran eta teh mubazir ya. Geus teu kudu. Nah, kuari mah ku babacaan bae geus lamun hajat supaya ulah aya jurig datang ka imah maca sholawat 4444. Cak nu boga ieu mah puyeng aing mah. Dek hajat kita baca sholawat sakumaha dek jadi wali teh ya. Budaya ya budaya tah. Wa idza fa'alu fahisatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana. Ieu mah tuturunan ti bapa moyang. Bari Allah ge jam marentah ge. Gol Muhammad bejakeun, innallaha la ya'muru bil fahsya. Sanyana Gusti Allah teu marentahkeun kana kapahsaan, kana kazaliman, kana kemunkaratan, kana dora kemaksiat, kekejian teh. Allah mah teu marentahkeun model kos kitu. Nomor kahiji, nomor kadua eta nyedekeun ka Gusti Allah, ataquluna 'alallahi ma la ta'lamun. Apakah maneh ngaromong ka Gusti Allah kana naon maneh teu nyaho? Ih, maneh nyedekeun ka Gusti Allah sangeunahna abong sungut teu letahan, letah teu tulangan, sangeunahna bae pajar Allah nu marentah. Ataquluna, apakah maneh ngaromong, 'alallahi ka Allah, ma la ta'lamun, kana omongan nu maneh teu nyaho, nyedekeun ka Gusti Allah macan Allah marentah kos kitu. Ah, taya hamzah istifham inkar teu, Allah mah teu marentah model kos kitu. Qul, bejakeun Muhammad ka anjeunna, amara rabbi bil qisti. Allah marentah, pangeran kaula marentah kalawan jujur, kalawan adil. Hiji, wa aqimu, jeung maneh kudu ngararadegkeun diri maneh, wujuhakum, menuju masjid atawa menghadap ke Baitullah, inda kulli masjidin, dina nalika setiap salat. Wad'uhu mukhlishina lahuddin, ibadahanlah Gusti Allah dengan ikhlas saikhlas ikhlasna. Tilu, bejakeun Muhammad. Hiji, amara rabbi bil qisti. Lamun urang neuleuh dina ayat lain, qisti teh di ditu dina caritaan syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikah. Nah, kadituna bil qisti. Qisti teh bahasa tauhid, la ilaha illallah. Aqimu wujuhakum, tangtungkeun, ajegkeun awak anjeun. Wujuh teh beungeut, tapi nu dimaksud awak. Majaz mursal min itlaqil juz wa iradatil kull. Inda kulli masjidin, masjid teh tempat, nu dimaksud nama salat. Jadi min itlaqil mahal wa iradatil hal. Lempeng nama Muhammad bejakeun ka urang-urang Arab khususna, umumna ka sakuliahing manusa. Amara rabbi bil qisti, pamarentah Robbi pangeran kaula titah nauhidkeun ka Gusti Allah dengan sajujur-jujurna, dengan bahasa la ilaha illallah. Teu aya pangeran wajib disembah kecuali Allah. Hiji, ketika geus Maca kalimatun thayyibah, iman ka Gusti Allah, di jerona aya parentah salat, wa aqimu wujuhakum, lempengkeun awak, tangtungkeun awak, badapkeun ka Baitullah, salat inda kulli masjidin dina nalika salat. Nomor katilu, wad'u, ibadahan Gusti Allah mukhlisina lahud, ikhlas, ulah aya kasisi kagigir, ulah aya muatan-muatan. Ngaji ikhlas, salat ikhlas, dikir cerita salat, silaturahim ikhlas, dan lain sebagainya kudu ikhlas. Ieu mah keur salat mukhlisina lahuddin. Ya kan? Kama bada'akum ta'udun. Sakumaha maneh diciptakeun ku Gusti Allah tatadina walam takunu syai'an, teu aya urang kabehan, eueuh aranjeun kabehan, wahai urang Arab, teu aya. Ku Allah diciptakeun aya, haji hirup, sanggeus hirup diurus ku Gusti Allah. Ta'udun, kepae bakal dibalikeun deui ku Gusti Allah, hirup deui. Gampangan Allah dek kahirupan boro-boro anu geus aya, kemudian dihirupkeun deui cacak-cacak nu tadina urang eueuh diayakeun dihirupan. Allah Maha Kawasa, komo ieu mah geus aya, paeh dihirupan deui. Babarieun jasa Gusti Allah mah. Nu mantak engke begitu dibalikeun ku Gusti Allah jaga di yaumul kiamat teh bakal kanyahoan manusia teh aya dua bagian. Fariqun hada wa fariqun haqqa alaihimud dhalalah. Sabagian aya anu menang pituduh, yakni anu iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, didinya bakal ditendenan bendera, bendera mukminin di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fariqun hada. Nomor kedua, wa fariqun haqqa alaihi dhalalah. Sabagian deui anu nyata-nyata kasasaranana yakni dolalah, teu iman ka Gusti Allah, di bawah bendera para kafirin-kafirin, bendera Fir'aun, bendera Namrud, bendera Abu Jahal bakal berkibar engke di ditu, termasuk bangsa bendera-bendera moal dicaritakeun. Nu koneng aya, nu beureum aya. Iya, nu mantak kajen teh kumaha ge tetep horenganan geus diciptakeun ku Gusti Allah seperti eta. Aya anu diciptakeun ku Gusti Allah ti mimitina memang eta teh bakal piimaneun, bakal piislameun. Atuh badaakum na ku Gusti Allah diciptakeunana engke sesuai jeung aturan. Nomor kadua, aya nu diciptakeun ku Gusti Allah ieu moal piimaneun, atuh diciptakeunana mah hiwal ti Gusti Allah dina aturan-aturanana. Nu mantak lamun urang ngembalikan kana ayat ieu, horeng kabeh ge meunang ngatur Gusti Allah. Geus urang ti eueuh ka aya, di aya diurus ku Gusti Allah. Haju kuari daek ngadengekeun pangajian-pangajian, salat dan lain sebagainya, ieu moal henteu kadituna, berarti Allah teh endek ngajadikeun fariqon hada, golongan anu menang pituduh di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kajen teuing dititahan ge harita tadina manehanana diciptakeun bakal dolalah mah dolalah bae, ulah hese-hese. Lamun urang nyaritakeun kos kitu, urang bakal bingung nu sabenerna mah, lantaran anak nabi aya nu teu iman. Kangjeng Nabi Nuh teh boga anak, Masya Allah, anak anu dipake kadeudeuh Kanan ngaranna. Begitu ku Kangjeng Nabi Nuh dirayu, dibujuk, dirayu supaya milu ka kapal, tetep bae manehanana teu iman ka Kangjeng Nabi Nuh. Dicarekan kapan Gus ku Gusti Allah Kangjeng Nabi Nuh teh lantaran nganggap anak lain turunan anjeun teh kos kitu mah, lantaran teu iman. Anak nabi, anak rasul kafir. Urang mun nyaritakeun Kangjeng Nabi Ibrahim, bapak ku anjeun Azar eta kapan bapana teh tukang ngajualan patung. Nu mantak perseteruan anu sangat luar biasa antara bapak jeung anak. Bapakna teu iman ka anak. Pamajikan, pamajikan Kangjeng Nabi Lut anu tadina sagulung sagalang tapi ternyata teu iman ka Kangjeng Nabi Lut, pamajikan ku anjeun teu iman. Kangjeng Nabi urang paman anu luar biasa dipake kadeudeuh jeung kanyaah ku Kangjeng Nabi Abi Thalib tetep bae teu iman. Geus puguh Abu Jahal, geus puguh Abu Lahab dan masih banyak sederetan abu-abu yang lainnya. Pohara jasa teu iman. Nu mantak ulah kaget lamun itu bapak nama cenah kiai pan anak kakara kiai. Kakara kiai atuh anak nabi. Lain guna naon cenah boet teh nyeleu bapak nama cenah luhungnya tapi anak nama tukang judi kos. Ya, ulah loba omong. Geus kitu diciptakeun anak ku Gusti Allah. Masya Allah. Ingis ya urang lamun digali kos kieu. Penciptaan Gusti Allah. Ieu adalah hak Gusti Allah. Kumaha Gusti Allah bae. Masya Allah. Teh, batak. Engke bagi dua sapanta nu iman nu meunang pituduh, sebahagian nu teu iman nu meunang teu beunang pituduh. Tak ieu kabeh horenganan nu teu meunang pituduh nu tadi di omat-omat teh kade cek Gusti Allah la yaftinannakumus syaitan. Ulah kabujuk rayu ku rayuan setan. Mantak ti dieuna nu mantak farikon haqqo alaihi dolalah ieu teh meunang kasasaran manehana mah innahum ittakhadhu syayatina awliya min dunillah. Sebahagian anu menang kasasaran mabok aya di nyana, judi aya di nyana, zina aya di nyana, bahkan teu percaya pangeran teh Gusti Allah padahal nu ngahirupkeun Gusti Allah, nu ngurus Gusti Allah, tapi nyana teu percaya ka pangeran bahwa pangeran teh Gusti Allah. Urang mah kuari kan nu normal ya, heueuh nya herannya. Urang mah heran ka Jos Bush. Padahal mah nyana teh kapan diciptakeun ku Gusti Allah tapi nyana teu iman ka Gusti Allah, heran. Nu dianggap kamari ieu sugan teh si Obama bakal iman tapi ternyata orang melanjutkan laku lampah George Bush. Bill Clinton datang ke urang sugan teh mah bakal iman horenganan kos kitu. Padahal mah ciptaan Allah tapi nyana kafir. Tapi si Junaid mah urang lembur teu nyaho ka ler kidul, ka Hollywood teu nyaho, ka Citra teu nyaho. Beuh, kopeahna ge teu ganti-ganti geus beureum. Ka masjid deui, ka masjid deui, ka masjid deui. Nyaho ka pangeran. Mun ditanya Junaid ka mana? Masjid. Nek naon teh salat, nyembah ka ka pangeran. Eh sia titah ku saha teu nyembah, aing mah nyaho bae nya ngaji. Sugan titah ku masjid, maing ge nya ngaji. Lain sia ieu ibadah ka saha? Ka Allah. Menang titah saha? Menang titah saha ngaji mantak ge. Si Junaid bisa jasa. Jawabna. Sia mun salat titah ku masjid, maing mah sakadar nitah tapi percaya aing mah ka Gusti Allah. Emang sia ngaji di mana? Aing mah masantren 20 tahun. Palingan sia bisa baca kitab? Henteu, aing maca kitab mah. Bisa. Emang tan emang sia di pondok keur kumaha? Aing mondok nonton TV bae aing. Tapi teger batin. Tuh. Eh iya urang mah ieu. Namrud. Nyana nyahueun pangeran teh Allah. Firaun, Firaun mah tadina mah nyahueun jasa malah. Pangeran teh Firaun ngan kabelah dieuna takabur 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 takabur. Eh aja ngaku pangeran. Jadi ngaku pangeran, tadina nyahueun pangeran teh nu nyiptakeun khalaqas samawati wal Firaun nyahueun. Tapi kabelah dieuna takabur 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 ngaku pangeran. Eueuh pangeran kecuali aing. Awas ya, aing bisa ngahirupkeun bisa pangapaeun. Coba kos kumaha? Dua jelema, nu hiji ketrok paeh tuh. Nu hiji diantep hirup. Aing pokokna mah cek aing paeh paeh, cek aing hirup aing mah bisa maehan bisa menghirupan. Cek anu neuleuh, oh, otakna sakitu doang eta pangeran. Oh, eta pangeran Firaun eta kos. Geus awas pokokna mah nu teu ibadah ka aing, paehan ku aing. Aing ibadah, aing pangeran. Masya Allah. Aya nu ngomong apa pangeran sok ngising. Lalu ngomong. Besi ditanyakeun doang, ai pangeran keur kumaha tuh keur ka WC. Udah boga pangeran ngising teresepannya. Tapi kan Firaun ngising. Namrud ngising, menya pangeran ngising. Tapi tetep aja aku pangeran. Masya Allah. Innahum ittakhadhu syayatin. Nu mantak nyana ieu sasar lantaran nyana berkoalisi jeung setan. Wow, jeung setan ittaqadu sayatina. Musyawarah nyana jeung setan setan. Dipilih bendera koneng ya. Borong ya. Mana deui? Tuh, cak sia teh mata. Iya, ittaqadu sayatina auliya min dunillah. Haju wa yahsabuna annahum muhtadun. Nyana boga sangka bahwa nyana teh ieu menang pituduh. Teu karasa bahwa nyana di jero kakapiran teh pajar teh bener. Teu ngarasa di jero kamusyrikan teh pajar teh bener. Boga rasa bener bae. Nah, ieu gara-gara setan. Nu mantak sing hade. Di awal lagi awas setan, awas setan, awas setan. Mantak ka dieu ge ieu nu mantak kabagi dua lantaran ieu jelema teh terjerumus ku gangguan setan, ku ajakan setan. Urang sing teger ku ari. Anteur ka mana ye? Ka Cilongok. Nek naon? Ngaji. Ngaji. Keke tungguan. Tungguan, tungguan. Iya, mana mana. Ayo naon? Sama sama. Oh. Ya ya. Bener. Kayak tungguan lah make samping kan. Gantilah ke celana. Geus. Ke celana. Ayo geus. Cak bapak teh pancen gaji. Engke ieu aya perlu sakedeung atuh. Syaitonir rajim. Setan mah bisa bae eta. Ya Allah, dek ngaji tengah jalan aya nu ngajak ka Karang Bolong milu. Ah, budak teu kira-kira dek ngaji aya nu ngajak bisnis milu. Kadanan ku kieu mah aing ieu sapopoe dagang bae dek dieureunkeun ku aing sakedeung sejenak aing ti isuk datang ka dohor jangka akhirat ceuli aing dek dieusian ku ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, mata aing dek dieusian ku ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, hate aing dek dieusian ku ayat-ayat suci Al-Qur'anul ja ieu teh ti Senin, Salasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu terus bae dieusian ku dunia bae dikunci ku aing sia toko. Ah geus. Pokokna mah datang ka dohor aing ngaji. Tak kadanan ku kitu. Jelema model salat teh model salat, ulah haju HP dibawa. HP ku aing sia deuk diteundeun heula sakedeung aing saparapat menit ku aing. Parapat jam leutik teh saparapat menit mah. Saparapat jam aing pepegatan jeung sia ulah sok neng-nong sia heula. Diteundeun ku urang di imah ulah dibawa ka masjid. Ulah. Itu teu kuateun ka masjid bae kudu HP dibawa. Diteundeun di hareup. Allahu akbar. Neo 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 neo. Deuk eureun ieu haram. Ai teu eureun neng nong neng nong. Barang di deuleu remotna etana dangdut goyang. Lain Allahu akbar kabiro. Kan teu bisa tah kos kitu tah. HP ku aing diteundeun lah sia tah. 4 jam, setengah jam. Geus, pepegatan heula. Komo urang dek jadi wali Allah titah pepegatan secara total jeung makhluk jeung dunia. Ulah dipinuhan hate urang ku makhluk ku dunia, pegatkeun ti urusan dunia jeung makhluk, ulah aya naon hiji bae Allah. Ngomong bisa. Praktek coba. Hese jasa. Nu mantak pikih mah ku urang teh bisa diperdebatkan, usul pikih bisa diperdebatkan, politik bisa diperdebatkan, ekonomi bisa diperdebatkan, budaya bisa didiskusikan dan lain sebagainya. Hiji ilmu tasawuf anu jelema suluk geus boga rasa moal bisa didebatkan. Hese. Sebab naon? Perasaan geus pindah. Asa deket jeung Gusti Allah moal bisa didebatkan, moal bisa didiskusikan. Hanya perasaan jeung Gusti Allah, asa ngadenge, asa didengekeun ku Gusti Allah, asa dideleukeun ku Gusti Allah, asa neuleuh ka Gusti Allah, keindahan anu hese nyaritakeunana beungeunahkeun jasa. Pokona mah dek berang dek peuting teh terasa aya Gusti Allah teh. Mun nyaritakeun terasa aya teh kapan perasaan teh. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah teh leuwih deket tibatan tulang, tibatan urat genggerong. Eta teh lain carita, tapi na karasa nu mantak teu bisa didebatkeun. Mantak hikam mah nyaritakeun teh, eta teh nyaritakeun rasa. jeung berbagai-bagai kitab-kitab sufi, mentak beda-beda ceritaan sufi mah lantaran manehanana teh keur aya dina sama Allah karasana, keur aya dina ilmu Allah karasana, keur aya dina korbu Allah karasana dan lain sebagainya. Engke ahli sufi jeung ahli sufi ngobrol padahal sarua pada jadi wali Allah, ngan nyana teu bisa ngungkapkeun. Sebab naon? Perasaan beda-beda, ngan aku rasa deket da jeung Gusti Allah. Naon eta? Eueuh makhlukan di jero Allah, di jero hate. Eueuh makhluk, eueuh dunia. Urang cicing di dunia tapi urang teu berpikir kana dunia. Urang cicing jeung manusia tapi urang teu boga pikiran jeung manusia, jeung Allah kakarak. Geus di dia mah bakal dibere ngeunah ibadah ka Gusti Allah. Tah kadanan ku kos kitu mah heulanana atuh. Ieu ulah-ulah atuh jeung setan. Urang lamun geus datang ka dinya mah setan nih diome ku urang. Setan bisa diome. Urang lamun geus datang ka derajat di dinya tah, urang geus pisah hate plek. Eueuh duniaan, eueuh makhlukan. Setan kan kadeuleu ku urang. Diome ku urang, digere sia ku aing sia. Aduh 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 aduh. Naon sia setan? Ulah sok digere-gere kieu cek getek. Alah sia sok ngagoda aing sia ka jeung. Ih moal, sia neuk naon atuh cicing di dieu. Keur ngalilimpi doang, ngalilimpi teh deuk ngagoda kan. Cek awas sia bisa diulinkeun ku urang setan. Indit sia ka ditu. Indit. Moal kagoda waliullah teh geus hatena mantep jasa. Allah doang plek. Beuh, mantep tah lamun nu encan datang ka dinya kakara. Setan cicing di pundung, cicing di pundak, cicing di biwi, cicing di bujung. Lamun awewe mah lolobana cicingna tadi dia tadi bool jeung di susu. Jadi lamun awewe leumpang teh sanajan eueuh susuan kaduna gede bae. Eta setan. Eta setan. Susuna gede amatnya. Cek setan. Haji Junet ieu. Padahal banyaran teu ngagemblok teh naon leumpang tapi kaduluna waduh epok cendol. Masyaallah. Parah. Tah eta setan teh kos kitu. Ya Allah, ya Rabbina, iya sih hade bisikan-bisikan setan. Sing hade urang moal kebel hirup, mantak kaya ieu nu mantak nyana aya fariqan haqqa alaihi dhalal innahum ittakhadhu syayatina awliya min dunillah. Nyana ngajadikeun setan sebagai kekasih, sebagai sekutu, sebagai babaturan, nyana berkoalisilah jeung setan sehingga nyana ieu bisikan-bisikan setan per detik per menit kumaha cak setan bae. Lamun waliullah mah kumaha cek Allah ilham ngaranna ke dek naon nunggu ilham ti Gusti Allah, dek naon nunggu ilham ti Gusti Allah. Langsung komunikasi waliullah mah jeung Gusti Allah. Aing nama langsung komunikasina jeung syaitonir rajim, jeung setan-setan. Tak ieu sing hade sakumaha ti awal geus dicaritakeun setan. Nah ieu ulah kagoda ku setan sakumaha bapak moyang anjeun. Ieu geus sing hade ente ulah kagoda ku setan, naudzubillah datang kaluar tina hak, kaluar tina kabeneran yakni datang ka murtad man naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Jaga baik-baik sing hade. Nah ieulah nu pertama baheula Kangjeng Nabi titah ngabener budaya-budaya Arab, titah ngabener karakter-karakter Arab supaya sesuai jeung Al-Qur'anul Karim, khususna ka urang Arab, umumna ka urang kabehan. Tinggal urang kuari introspeksi diri, hati-hati lalaunan sebab urang hirup kuari ngaler kidul ngetan ngulon deuk nungguan ajal doang. Kuari poe Minggu urang poe Sabtu insyaallah lebaran, Minggu na libur. Minggu na libur tah. Minggu libur, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kemis, malam Jumat haul ibu. Malam Jumat na tah. Malam Jumat sekali deui lebaran urang Sabtu, poe Minggu na libur. Minggu libur tah. Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Tah malam Jumat eta nu henteu ka mamana nu teu boga pagawean. Nah, ieu insyaallah haul ibu di dieu sakumaha biasa ya. Eta malam kumaha mingguna berikutna urang ngaji sakumaha biasa. Wallahu a'lam.